Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tempangkeun nami abdi Ridwana Ali di kelas 11 bahasa bade ngadukikeun lomba sajak Sunda. Ye langsung wae nya. Judulna Kemuliaan Indung. Dina poe isuk ieu anjeun hudangkeun abdi. Pake seri anu endah, anu ngelehkeun cahya panon poe dina persona endah nati payung. Anjeun barengan lengah, pean ieu ku lantunan doa-doa. Anu ngajadikeun sadayana dinten hirup abdi jadi ngeunah. Indung anjeun nyaeta pahlawan dina hirup ieu. Anu rela naruhkeun nyawa kanggo kuring. Anjeun nyaeta permata nu aya dina hirup abdi. Anjeun bakal abdi jaga saumur hidup abdi. Gusti nu agung, kabulkeun doa anu lemah ieu pikeun indung abdi. Abdi hoyong ngabahagiakeun indung abdi di jalan anu halal dina ridho sarta pangestu ti Gusti. Abdi hoyong anjeun pikanyaah ku Gusti. Allah supertos indung abdi anu ngajaga abdi timimiti abdi osok dugi kagede ayeuna. Dugi sakitu wae anu dipihatur. Sarta acana abdi minta ampunten. Atanapi aya salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.